Dikawitanku bismillah, dibukan aku hamdalah, salawat ke Rasulillah, mugia lungsur barokah. Kaum muslimin muslimat, kaum mukminin mukminat, simkuring awitan nyerat, kisyair sugan manfaat. Carita hiji hikayat, muntibaka hiji umat, yakin tos seueur maksiat, diantep teu daek tobat. Tilu bala bakal tiba, kagolongan anu eta, yakin geuning teu sulaya, kitu ucap sang baginda. Hiji bakal didongkapkeun panyakit nu dipisieun, tacan pernah dilungsurkeun, sareng sesah piubareun. Kamari tiba corona, wabah nu pirang sadunya, jalma panik tesulaya, ku sabab sesah obatna. Kadua bakal tumiba bencana di mana-mana, tsunami, banjir jeung gempa, darongkapna tiba-tiba. Ayeuna atos terjadi bencana tos ngahampiri Gunung Semeru erupsi, bikin panik kabeh jalmi. Katilu bakal tumiba kasadayana manusia, maot nahan tengah rasa, imana lepas nadada. Kukitu hei dulur-dulur, hayu lobangkeun tafakur, ku anugerah urang syukur, miharep ampunan gofur.